si Sadut ngomongnya jadi beda. Asana geus lemes, ayeuna mah ngomongnya jadi kasar deui. Hey, Andika, Bikang, rasakeun sia. Iya. Si Sadut langsung nyebrut narajang, nyabetkeun bedogna ka eta si Wanoja. Iyu, kuilap. Yu. Gerakan si Sadut nalika nyabetkeun bedogna memang lumayan cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atai official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah, urang sadayana tiasa petepang deui dina acara anu matuh kameumeut urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda lalakon jejer carita dongeng si getih. Ayeuna kantun bagian anuka nuka tiluna nya. Atau kanu teu acan subscribe, mangga gera subscribe heula. Langkung saena lamun mah di like, di share, sareng di komen. Ngarah langkung pogot sareng sumanget ka si emang anu nyandak ieu dongengna. Sumanggah ngarah teu nyangkrong dengan waktos, urang lajengkeun deui ieu jejer carita dongeng si getih. Tumpak dundung. Des. Sirila disaprak Suraji lagrag di pakalangan nyatana tiluhur panggung harita ayah jijirim deui ngajorelat ngagajleng naik kana luhur panggung jorelat jeleng jelegedeg tetela jirim anu anyar datang teh nyaeta Jaka Kamasan anu datangna ti paguron bedog emas harita manehanana langsung naik kana luhur panggung salaku patandang anu kadua. Pok kadengi Jaka Kamasan cumarita. Punten Nyimas. Sim kuring ngawanohkeun diri. Sim kuring Jaka Kamasan Nyimas. Ayeuna sim kuring dongkap ka dieu sejangiringan ieu saembara sugan we unggul bisa ngawin ka Nyimas. Nanging sim kuring nadawi di ieu teh Nyimas. Sim kuring bade ngagunakeun bedog emas sakembaran milik sim kuring. Margi sim kuring uninga jeung pernah nguping yen salira teh weduk ku pakarang. Kitu kan Nyimas. Harita Nyimas Utari ngadenge caritaan Jaka Kamasan seperti kitu manehana kerungo ge. Ngarasa kaget yen Jaka Kamasan nyaho yen dirina ngabogan ilmu weduk. Apa alti saha Andika Jaka Kamasan yen diri kuring weduk? Memang bener pisan yen kuring teh memang weduk. Maka sok we tong asa-asa gunakeun pakarang anu aya pikeun yang hareupan jeung ngayonan kasaktian kuring. Kitu tembal Nyimas Utari. Oh, mohon mangga upami kitu mah Nyimas. Srepet, srepet, kurilap, kurilap. Harita Jaka Kamasan langsung mesat bedog masa kembaranana. Laju ngawangun pasangan dina jurus Cakra Buana Emas. Oh, kadenge Nyimas Utari cumarita deui. Sok, gera maju Jaka Kamasan. Cek Nyimas Utari gancang nitah maju narajang ka Jaka Kamasan pikeun ngamimitian narajang ka dirina. Mangga, tadah ye Nyimas. Heup, hiya, coelap. Set, celeng, kurilap. Harita Jaka Kamasan teloba bacot deui langsung ngagajleng maju narajang bari ngulinkeun bedog sakembaranana. Jaka Kamasan katembong metakeun bedogna pikeun dipake ngadek kana cangkeng katut beuheungna Nyimas Utari
anu harita tetap tenang jeung tagen dina tangtunganna. Sup, sea, kurilap, duak, bek, bek, ce, ce. Caka kemasan ngaranjuk kaget. Sabab dina nalika bedog sakembaranana nyamber kana cangkeng jeung kana beuheungna Nyimas Utari. Lain natuan kana awak Nyimas Utari anu aya bedogna ngampul. Tetela bener. Nyimas Utari teh awakna weduk teteura ku pakarangseukeun. Padahal mah eta bedog masa kembaran mangrupakeun bedog karamat. Tapi teteura dipake ngadek kana kulitna Nyimas Utari. Beuheung jeung cangkengna teu teurak dikadek ku eta bedog masa kembaran milikna Jaka Kamasan. Acan oge leungit kakagetna. Harita kadenge Nyimas Utari cumarita bari ngagorowok. Awas, Jaka Kamasan. Yeuh, ayeuna bagian kuring anu majuna rajang. Heup, hiya. Cia! Jorela, jeleng. Nyimas Utari ngamangpaatkeun kana kakagetna Jaka Kasman harita majuna rajang ka Jaka Kamasan. Sukuna meta najong kana kekemplongan anu jadi lawana. Dua cekuk tes jebret. Aduh, Jaka Kamasan ngegerot tarik bari badana terus ngabangkieung mundur ka tukang tirulengka sarta dampal sukuna dua nana meh nemer dina bibir panggung. Tapi acan oge Jaka Kamasan mancuhkeun kana tangtunganna. Harita Nyimas Utari geus maju deui narajang. Hiya, siuk. Iya. Cerela, jleng. Koleba. Nyimas Utari jiga anu geus teu mere kasempetan deui ka Jaka Kamasan pikeun ngarenghap. Harita katempo maju deui narajang. Bari sakalian mungkaskeun jalanna saembara ti patandang anu kadua. Atuh teu bisa dipondah deui. Runtuyan panarajang tenggelan tonjokan jeung tajongan Nyimas Utari keuna pisan ngahujanan kana sakujur awakna Jaka Kamasan. Dua cekuk cerbet. Dua des. Aduh, jengkang korea ketebut. Jaka Kamasan saterusna badana Jaka Kamasan terus ragrag kina luhur panggung bari ngagero nahan kanyeri lantaran badana Jaka Kamasan terus dihujanan ku tenggelan pepehan jeung tajongan ti Nyimas Utari ngajadikeun badana terus rubuh ragrag kahandapeun panggung ninggang kanu keur lalajo. Atuh ger anu lalajo sarurak deui ambal-ambalan lantaran pinto nante beuki narik perhatian jeung beuki rame wae. Wuuuh, Nyimas Utari memang hebat ilmunanya, oi luar. Oi, unggul deunya, oi. Nyawe, hebat mah, da budak raja, ilmuna luhung, sadurung wineru, oi. Hidup Nyimas Utari hidup. Kitu cenah, jeuk jalma-jalma anu lalajo, bari kabeh pada keprok. Harita nalika Jaka Kamasan geus murag ti pakalangan nyaeta ti luhur panggung aya deui jirim anu ngajorelat naek kana luhur panggung. Jorelat jleng. Jagedeg. Jalema-jalema anu lalajo harita pada curinghak jeung pada mukuskeun deui panona ka luhur panggung tetela. Jirim anu anyar datang teh taya lian ti patandang anu katilu nyatana Suntara utusan ti paguron Tanjung Wesi kabeh anu lalajo pada galecok ngomong jeung pada baturna. Wah, tingali euy itu patandang anu katilu kot ka jangkung badag kitu awakna euy waaskeunnya eusi kolorna badag jeung rajang panjang. Teu salah mah ngaranna teh Suntaranya euy. Ceuk lalaki anu rada ngora. Heuh, lur. Eta teh Suntara ti Paguron Tanjung Wesi cenah.
tingali gerah awakna. Alah, kot kau berhilan gitu, urat-uratna oge, otot kawat, tulang wajah, bulu bitis keris, bulu kelek gobet, tuh tingali kumisna meni segede tai, bodegna oge meni segede gegang telepon, abong tebedas teh tah tanagana, tingali leungeuna beberhilan. Daekeun moal kitunya kira-kira eta Nyimas Untari kamanehanana. Jawab baturna anu harita nangtung gigireun manehanana. Oh, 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 perut. Aya nyaon cenajang? Meni dariweuh asana teh. Ceuk hiji aki-aki anu harita ngomong bari diselangku hitu sagarupa. Atuh awewe tengah tubuh anu aya digigireun eta aki-aki anu kabeneran keur milu lalajo terus jebras-jebris bari nungkupan irungna pok cumarita ari baobon teu di mana teu di mendi hitut jeung hitut we unggal ngomong pasti we dibarengan jeung hitut kaburusut riweuh naon atuh ari abah sidik ieu teh kerame aya saembara hitut bieu abah teh nyanyi. Aduh, hampura wae nyi. Basa peuting teh abah loba teh ngadaruhi. Cing ari nyi omo eta keur naon bet aya di dieu. Bua kangen ka abah. Hey, ari si abah teu nyarambung teuing ari ngobrol teh si abah mah ah. Saha anu kangen ka si abah barina oge? Atuh syukur. Ari nya nyomoh kangen ka abah mah. Tinggal engkewe, abah rek datang kai masih nyai, rek ngajakin ulin, nepungan, anu jadi indung bapak nyai, sugan we ditarima. Cek, ngeslah cek, ulah dilayanan we si abah mah, ngomong nangat capruk, kemana bawa, tenyara rambung, saliwang si abah mah, yuk ah, ayo nama angguran tinggal itu, suntara ges pasang jurus, ijen uji pangarti, baris dimitian deh. Cek lalaki ngora ngahulag ka ce omo ulah ngalayanan we bah omon anu memang ngomongna teu nyara rambung. Nyajang tibatan kudu ngalayanan si abah mah ngomongna teu jelas mending keneh lalajo anu aya di luhur panggung rame-rame pugu walon hiji jalma deui. Tah kitu atuh Kang. Hayo lalajo. Nyaon atuh sarjang, aya tukang seblak. Pamulikeun atuh abah, geus lilah hayang goyogod jeung somay. Alah, si abah beki kacau euy. Ka mana wae ngabacotna ganeng balah, ganeng-ganeng. Jeung memang bener. Harita di luhur panggung, Suntara geus ngawangun kuda-kuda jeung pasanganana. Pok kadengi Suntara cumarita ditujukeun ka Nyimas Untari. Sate acana Nyimas Untari. Kula menta dihampura ye. Misi kula lancang. Ayeuna gratada ye panerjang ti kula. Hup, siap. Hiya. Jeleng. Harita katempo jirim Suntara ngaga jeleng luncat narajang ka Nyimas Untari. Gerakan anak cepat nak kerana siu harita lengan Untara ngarah kana dadana Nyimas Untari. Tapi Nyimas Untari lain jalma bodoh sakilat manehanana ngadang hengakeun awak naka tukang siak siu dan hengak plos pepehan lengan Untara ngeplos nyamos kaya rangit. Tapi Untara gancang isul tepus nyapukeun kadua sukuna rek noker kana suku Nyimas Untari anu masih kene ngadang heula siu. Nyimas Untari manehna surti yen sukuna rek disapu ku sukuna Untara sakilat manehanana ngajulalitkeun awakna ka tukang dua kali siak siu julalit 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 plos sapuan suku Untara nyamos ngeplos kadar deui angin. Grrrr. Atuh anu lalajo salurak deui wae. Ningali kahebatan dua jawara anu keur tandang makalangan di luar panggung. Wow.
Untara nempo Nyimas Utari anu sakitu lincahna gancang nyusul tepus deui ku panarajangna teunggeulan tonjokan katut tajonganana harita ngahujanan kana awakna Untari. Tapi Nyimas Utari teu cicingeun sate kapola manehanana nyingkahan kana runtuyan panarajang anu sakitu luar biasa na. Seak suruh plos seak suruh plos plos suruh plos seperti da waktu harita harita Untara manehana geus rek neunggeulkeun peureupna ngarah kana cangkengna Untari diarah ti gigir seak siu. Tapi Untari manehanana lain jago samanehna sakilat awakna ngajaul ka luhur siak siu jaul plos tenggelan lengan Untara nyamos kana rangin. Dina nalika Nyimas Utari awakna ngalayang di awang-awang sakilat cepet nakranan gerakanana ngahembatkeun leungeunna rek meupeuh kana puhu celina Untara nyadar kana kayaan. Untara harita ngagerakkeun dua leungeunna dipake nada nakis ka pendung kana peupeuhan dua leungeunna Untari atuh bantrok dua kakuatan ngaliwatan leungeun masing-masing geus teu bisa dipondah deui siak suruk ketuk tes ketuk tes jaul harita Untari awakna ngajaul ka tukang sedengkeun Untara awakna ngajadik jeung ngabangkieung mundur ka tukang. Hega duanana pada ngahegat ngatur napasna. Tapi Nyimas Utari acan oge manehana napak kana panggung sakilat manehanana nyusul tepus deui ku panarajangna ngarah kana genggerongna Untara siak siu eta leungeun anu rek dipake nyoco kana beuheungna Untara. Untara geus teu sempet deui pikeun nyingkahanana siak siu dina nalika cangkerman leungeun Untari keuna kana beuheungna Untara ngaranjuk kaget lain Untara anu ngagerok nyeri ngan tapi Untari anu ngadon nolonjong kareup sabab kulit Untara leueur teu jauh beda sapertikeun kulit belut. Nalika Untari ngajolongjong awakna kareup sakilat pisan Untara nibankeun teunggeulanana ngarah kana dadana Utari anu belah kecak siu peureup gede tur buleud de neueul pisan kana dadana Utari ngan tapi Utara ngarajuk kaget sabab teunggeulan peureup manehanana lain matak ngarubukeun Utari anu aya manehanana ngadarik deug mundur ka tukang kadorong kuweduk jeung kuatna kulitna Untari kia geduk panggieung duanana pating bangkieung mundur ka tukang hegat duanana pada ngahegat de pada ngalatur napasna Nyimas Utari Surti patandang anu katilu mah bangun rada onyoy pangartina dirina memang kudu waspada buktina tadi dinalika rek nyangkrem kana beuheungna Untara tapi ngadon ngagolesah leueur harita manehna ngagalecok dina jero hatena tetela kulit si Untara leueur teu jauh beda sapertikeun pelut atuh nempo kitu anu lalajo oge beuki pogot we harita lalajona betah ningalikeun anu keur tarung sabab Nyimas Utari jeung Untara memang pada mibanda kalewihan dina ilmu silatna da memang nyata tuh Nyimas Utari nyangking ilmu kilat beraja jeung ilmu kawadukan sedengkeun ari Untara mah
manehanana nyangking ilmu belut putih jeung bajra sewu. Awakna leueur teu beda ti belut. Leungeun utari oge teu weleh nyoledat wae mangsa neunggeul kana badana Suntara. Sarta nalika Suntara malik narajang karasa panarajang Suntara ngandung hawa anu panas. Dina nalika keur kitu katempo dina jajaran kursi kehormatan harita Prabu Purna Wijaya Yuda keur nyarita ditujukeun ka permaisuri. Tuh tingali gera nyimas anak urang baris pinanggih jeung pijodoeunana gera. Jang Suntara jalmana anu bakal unggul dina ieu sayembara jiga nama. Ceuk Raja Tumariswana atawa Raden Purnawijaya Yuda. Mohon Kakang Prabu, sugan we atuh Suntara teh nya bakal unggul. Tembal permaisuri Nyimas Pandan Arum sarua pada miharep yen Suntara jalmana anu baris unggul menangkeun eta sayembara. Balik deui kana luhur panggung katempo harita Nyimas Utari keur maju narajang ka Suntara. Ya curela jeleng sewuk des sorodot des sorodot des golesa tolonjong. Nyimas Utari nolonjong nalika maju narajang ka Suntara. Sabaraha kali panarajangna Nyimas Utari kena kana sasaran. Tapi angger we nyorodot deui, goresah deui, goresah deui, teu bisa neunggeul kana sasaran. Kitu jeung kitu salilana. Suntara malik narajang kitu. Panarajang Suntara eueuh pangaruhna kana awakna Nyimas Utari nya kitu deui. Panarajang Nyimas Utari eueuh pangaruhna kana badana Suntara. Ningali eta kaayaan Suntara jadi kerung bingung bari mikir. Manehanana neangan celah jeung cara sangkan bisa ngalumpuhkeun Nyimas Utari. Harita Suntara dirina jadi timbul cara sejen. Pikeun bisa ngalumpuhkeun anu jadi lawana. Dirina kudu bisa mencet urat-urat penting dina beungna Nyimas Utari. Sangkan Nyimas Utari bisa dilumpuhkeun. Sanggeus menang cara pikeun ngalumpuhkeun Nyimas Utari. Harita strong. Suntara geus kawangun pasangan deui. Sanggeus kawangun pasangan. Iya, curelat jeleng. Suntara ngajurelat maju narajang ka Nyimas Utari. Atuh Nyimas Utari mapag karena datangna panarajang ti Suntara. Leungeun Suntara ngarah kana beuteungna Nyimas Utari. Nalika Nyimas Utari rek ngabendung nahan kana serangan tonjokan ti Suntara ngan tapi dadak sakala. Suntara ngarobah gerakanana ngarah kana beuheungna Nyimas Utari. Atuh kacelepisan Nyimas Utari ngan tapi acan ge nyadar kana eta kayaan. Sakilat pisan Suntara mencet urat-urat penting anu aya dina beuheungna Nyimas Utari. Siak siuk was siuk. Nalika urat-urat penting nu aya dina beuheungna Nyimas Utari kapencet kudupruk lumpuruk. Dadak sakala Nyimas Utari ngalumpruk ngudupruk leles jiga eueuh tanagaan tanpa daksa taya tangan pangawasa. Haritan ulalajo ger sarurak deui ambal-ambalan. Kataji jeung nguji kana kahebatan Suntara bisa ngalumpuhkeun Nyimas Utari. Jeung tetela upayana Suntara teh aya dina hasil oge. Sabab Nyimas Utari beunang dilumpuhkeun ku dirina di eta luhur panggung. Atuh kendang penca disada padungdung
dina luhur panggung. Gerdeui we harita anu lalajotek keprok jeung surak ambal-ambalan pating jorowok patarik-tarik jeung pada-pada baturna edasnya euy suntara ge bat elmuna bisa meunangkeun ieu saembara euy hebat suntara hebat hidup suntara hidup wah euy kakarak deui ayeuna urang lalajon tarung model kieu mah euy. Nu hiji teas kulitna, nu hiji leueur kulitna hebatnya euy. Eta Suntara jeung Nyimas. Nyimas Utari teh. Aduh. Nyaan matak sugemak arewek mah euy. Lain tarung atuh cuy, lain tarung lain. Tapi saembara meureunan ieu mah. Da ari tarung mah musuh jeung musuh, bener teu? Heueuh, ari kerjana mah uing salah ngakulah. Bener-bener. Gitu caritaan-caritaan surak-surak jalma-jalma anu keur lalajo. Sedengkeun di luhur panggung panata acara geus katempo geus ngajanteng nangtung deui bari pok biantara. Cekson, cekson, cekson. Alhamdulillah wa syukurillah. Rehna saembara pilih jago kiwari parantos lekasan euy. Tur dikengingkeunana nyaeta ku patandang anu katilu. Nyaeta ku sakrah ngaran teh kuring pori euy. Ceuk panata acara pohoeun deui kana ngaran patandang anu unggul dina eta saembara. Atuh kadenge anu lalajo pating gorowok ku tukang oncom, tukang oncom. Hiss. Lain ku tukang oncom euy. Kusaha tuh cing, coba jawab boy, saha-saha. Kuanu ngadongeng na tuh, kuanu ngadongeng na. Hus, lain. Komo anu ngadongeng na mah, teu bisa nanaon si eta mah, ngukur bisa molor wungkul. Kutukang kendang atuh. Nyata, lamun kutukang kendang, kuring setuju. Sabab da ieu rame teh panaya kendangan, bener teuy, bener. Kadenge panata acara cuma rita, hus, lain. Lain, lain ke tukang kendang. Kusaha tuh. Taluk tuh, taluk tuh, taluk. Lah, gandeng. Panata acara teh ngacapruk wae. Sok we, tuluykeun ngadongeng teh. Ulah ngacapruk ka mana karep. Enggal geura sebatkeun. Keputusan ngaran pinunjul saembara teh saha. Panata acara. Meuni dicooki tuh etamik teh. Hayo, geura cumarita. Atuh panata acara nuluykeun deui omonganna. Anu ngengingkeun. Saembara pinunjul saembara teh nyaeta Suntara wakil ti paguron Tanjung Wesi. Kitu ceuk panata acara bari ngancungkeun leungeun kenca Suntara ku leungeun katuhuna panata acara anu harita Suntara geus nangtung gigireun barang jeung Nyimas Utari anu geus pulih deui kaayaanana. Sabab ku Suntara geus dipulihkeun deui tadi sameme panata acara cumarita di luhur panggung. Singgetna carita acara saembara acara pilih jago teh bener geus lekasan. Anu lalajo oge terus balubar marulang ka imahna sewang-sewangan. Katut para jago anu teu kabagian tandang makalang oge tuluy nungtutan baralik. Sabab geus jelas eta saembara teh dimeunangkeun ku Suntara. Atuh Suntara terus diaku ku Raja Tumariswana. Sinangaryung di jero kadaton. Pikeun tuluy syukuran dumeh eta Suntara jadi pinunjul dina eta saembara. Jeung henteu ieu aya nu gancang apaleun. Lamun mah ditukangeun kadaton harita aya jirim jalma anu mampu nyusup asup ka jero eta kadaton belah tukang anu sakirana bakal aman pikeun ngalakukeun tindakan. Jleng jleng korebat jleng jleng korebat
Eta jirim jalma teh terus ngelebat kasih sieun benteng laju nepi ka lawang handapeun taneuh pantona tuluy dibuka ku eta jalma jrut turun mapai taraje bata anu sakitu panjangna go ka hiji rohangan anu kaayaanana ukur remeng-remeng kacaangan ku cahaya oncor anu ngadaplok dina bata ukur 5 siki katayep juringkang katayep juringkang eta jirim jalma anu pangawakana teh jiga wanoja sarta bari beungeutna katutupan ku kain hideung manehanna tuluy ngetayep ngadeukeutan ka tempat di mana Kartiwa masih keneh ditawan di jero pangberokan anu mana pangberokan Kartiwa dijagaan ku opat urang jalma anu pura ngajagaan di eta tempat sarta jalma anu pangawakanana awewe teh harita henteu gagabah dina ngalakukeun tindakanana manehanana ngaragamang nyokot batu leutik opat siki bari langsung disintreuk-sintreukeun ti kaanggangan eta batu laleutik anu opat siki cing belesat cepet nakranan hiji-hiji langsung kena kaopat urang jalma anu keur jaga di eta patempatan siut bretak siut bretak siut bretak siut bretak kosot kosot kusak kusak opat tananana tuluy ngosot palastra pada harita sabab tarangna masing-masing terus tobros katembus ku eta batu leutik brabri bro nangkuban eueuh nyawaan dina nalika sakirana geus ngarasa aman eta si Wanoja anu make cadar hideung teh can katingali jelas saha-sahana mah tuluy ngajleng ka hareup ngalengkaan opat layon pikeun terus mukakeun panto pangberokan oh kadenge cumarita ngageruan ka Kartiwa Kang Kartiwa Kang Kartiwa, Kang. Sorana bari ngaharewas. Ku Kartiwa kadenge. Ngan kadengena meusan. Kadengena ku Kartiwa anu harita keur ngalenyap peupeureuman lantaran ngarasa tunduk. Pok kadenge Kartiwa nembalan. Saha eta teh di luar saha? Kartiwa tumanya halot. Si Wanoja gancang ngajawab. Ieu abdi sakarwati, Kang. Di warang guru, abdi kudu bisa ngabebaskeun Akang ti patempatan. Kartiwa ngadenge yen anu datang teh Sekarwati, manehanna jadi bunga kacida. Pok cumarita, "Euleuh, Sekarwati, geningan tiasa ka dieu Sekarwati. Kumaha carana bet bisa nyusup ka ieu tempat Sekarwati?" Pokna Kartiwa tumanya deui barung jeung kaget. Tuluy cengkat tina tempat ngagolerna terus nangtung rada jumarik jeuk. Tong wakaseur tataros Kang ayeuna mah. Anu penting urang tiasa bebas heula we ti patempatan Kang. Oh nya atuh Sekarwati, nya sok gera bebaskeun Akang Enggal. Nya Kang, tapi kela sakedap. Cuang buka heula ieu panto beusina sugan we hasil jeung bisa. Abdi buka ieu pantona Kang. Nyasok Sekarwati enggal gerabukakeun Akang geus teu kuat ih leuleus. Sekarwati katempo harita kunyam-kunyam babacaan pikeun ngawatek ajian semu gunting, ajian anu dipibanda kumanehanana. Katempo harita dua dampal leungeuna tuluy digesek-gesekeun antara dampal leungeuna kenca jeung katuhu nepi ka ngebul ngabijilkeun haseup ipis. Eta haseup asalna ipis lila kalilaan beuki ngandelan sanggeus haseup ngandelan gep panto beusi anu carang teh tuluy dicepeng pageuhna keranan ku dua leungeuna Sekarwati dicepeng satarikna. Nalika leungeuna Sekarwati
nyekel pageuh kana eta kunci panto beusi bari kaambung bau bau hangitna beusi lir anu dibeuleup sarta kajadian satuluyna. Memang hebat pamirsa, panto beusi anu sakitu teas jeung tohagana teh kabeh mari leuy terus leeh sarta pararotong sabada harita kene malurag kahandap. Kang Kartiwa, Kang Kartiwa, tetela abdi hasil ieu bisa mukakeun panto beusi ieu, Kang. Duh, syukur atuh Sekarwati. Hayu Kang, cuang gancang kaluar ti patempatan, Kang. Hayu, hayu Sekarwati hayu. Sanggeus kitu mah Kartiwa terus dibenying ku Sekarwati bari dibeyeng dibawa kaluar ti jero eta rohangan handapeun taneuh. Mapai-mapai tanah jebata naik deui ka luhur. Tapi barang dua anana nepi ka luhur rengkog. Sekarwati jeung Kartiwa pating larengkog. Sabab eleuh waktosna kabujeng seep wadia balad ate official. Keun atuh enjing pageto urang lajengkeun deui ieu carita si Getih. Hayu ah.